Oi, aya naon? Eh, kade peryogi ye. Aya perlu. Apal wae aing keur di dieu. Aya naon atuh aing apal wae urang keur di dieu teh. Pan apal urang jadwal piket atuh. Eta mawa naon? Kopi. Aduh jeung mawa kopi atuh yap yap ka dieu ka jero ka jero ka jero ka jero. Curhat naon aing keur ngadengkeun dongeng. Aduh, aing kos kolot wae ngadengkeun dongeng. Kolot atuh sepi, aya naon atuh da curhat naon. Heeh, ieu teh nya kahirupan kieu wae urang teh. Sugan jeung sugan ieu mah. Kumaha? Aya bongbolongan, hayang siga batur kitu. Kumaha? Hayang beunghar intina mah. Aduh, anjing hayang beunghar ka aing mah tuh salah. Dirinya usaha hayang beunghar mah. Heeh, usaha ke usaha anger we dengan teu cukup. Lieur kudu usaha hayang beunghar hayang naon teh. Heeh, pikiranna teh kumaha atuh.